gimana sih Eli sama yang ini gimana ya? Sama diobatan dan terus seru nih. Seru nih ya. Seru nih. Seru. Karena ramenya. Ya ramenya. Ramenya pe. Lah. Kasar main ya kena. Ya. Sok syuting. Ting-ting. Syuting. Ngajaran itu ah sekali. Lah ya wah itu juga ah. Kalau itu udah rame tapi. Aduh aduh ya geus peuting can parareum keneh. Gira parareum. Jam sabaraha ini gira parareum. Eh sok sia. Peuting-peuting kieu mah main game. Kayak nurut ya, tangga. Rame kene, rame. Dong si Aa. Jadinya rame. Lain rame-rame geus peuting, sok-sok gerak pareureum. Ah, mah marek pareureum sok sakit peuting kieu peta. Aliran. Tang bisa anu narek kasu tuh kade juri ya tang lah bisa ya tamu itu lain itu mah halo nu kok katrok wae cik kurang tang lah anda usah sah Astagfirullahaladzim. Oh. Jadi mau nyiutnya? Gimana? Tinggal dia nau. Baju nau. Ih. Pagi. Ih.